Itu tujuh main marawis kurang tepangan. Ngawaos ngawangkong ngabas wartos nu atos edisi ayeuna urang nepangan marulang kalih kasep urang kalih gagabah pamuda ganda nonoman anu nuju mejehna mun petei mah keur beuneuh nyalak teh ieu salah sawios kelompok marawis aya di mana cobi tebak tempatna pami telepat ieu tempatna namina Gunung Cikuray Gunung Cikuray teh cai kukurayeun Caina kumaha tiis juga. Kanca mitra sadaya, urang nepangan nonoman jajaka sadayana gara randang tos nganggo seragam marawis bade aya naon keur nanaonan jeung kukumahaan. Di antawisna urang tepangan. Sampurasun assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener ai kitu sok kasinggung euy. Eleh kasep. Da baheula mah leuwih ti kieu kasepna. Kasepak kuda. Daramang sadayana? Alhamdulillah. Di mana kawi? Alhamdulillah kawit abdi sareng guru di Palihan Cikajang. Di Cikajang. Tapi sini dah. Alhamdulillah. Nepangkeun nami saha? Nepangkeun nami abdi Abdul Mugni. Nami abdi Abdul Mugni. Ayo pekerja? Jajang Sandi. Angger orang Sunda mah pasti aya ang-angan ya kan itu. Itu si Mencenges. Namina sa? Ayo tebak nama aku siapa? Adit? Ya, cuma Aditya. Aduh, luar biasa. Ya anu nabeuh naon eta teh namina teh? Hajir. Ngaranna ge ararane Hajir euy karang ngadenge. Ai teh parang ti naon? Sebarna teh marawis. Tos selami nabeuh? Lumayan tepang. Lumayan. Tos sabaraha tahun latihan? Setahun setengah irama musikna luar biasa. Nah, saleresna marawis asal ti mana terus kumaha tangtos antosan walaranana urang pilarian ke gedung marawis. Kanca mitra sadaya atas aya di payuneun kanca mitra salah sawios di antawisna aya pupuhu ais pangampi ieu nu disebat penggiat pamidina bahasa Indonesia mah kanu seni marawis. Aturan apa sih? Alhamdulillah. Panakin salam. Cik Dupi ngokolakeun grup marawis dugi ka kitu priyogi sabaralami teh urang teh nya. Priyogi upami hoyong sapertos kieu karasan juga aya pelatih profesional. Mahal juga mah dibayarna nya. Hoyong sakieu teh henteu meryogikeun waktos anu teu sakedap. Sabaraha tahun? Nembe kadangu satahun setengah teh hoyong sapertos kieu. Eta teh mun ceuk bahasa urang mah tikikirik nepi ka jadi anjing gitu nya. Tipak piklek nepi ka puk-puk Meralak. Tipak piklek nepi ka merelak. Merelak mah heuai atuh. Maralak. Oh maralak, tipak pikpek dugi ka maralak. Nah, kitu leuwihna bahasa Sunda mah. Pak pikpek maralak, tikikirik nepi ka jadi anjing. Teh dibina teh satahun setengah. Sok kurang kumaha. Naon jenengan grup teh itu? Ieu teh wasta grupna teh Albustomi. Albustomi nah bet Albustomi. Duka. Teu Albastadom. Albastadom mah bahasa tahu dong. Pantes aya mah mau kuliner. Kamu kuliner sabab ieu mah calikna di madrasah janten Albustomi luar biasa kaca mitra sadaya.
Di mana kawitna teh? Di Cikajang, Di Cikajang leresan Kampung Pakandangan. Pakandangan teh Kampung Simpang Pakandangan. Nah, Cikajang. Pakandangan teh tempat ngandangan. Pakandangan. Aya di Pangangonan tempat ngangon. Pangauban tempat aub. Tah Cikuray ayeuna jadi tempat aub kalangan santri kaca kita sadaya. Iya untuk santri kieu-kieu oge. Lain kieu-kieu kita pangapun teh mangsa. Ya. Ari biasana upami tos kieu kegiatan aranjeunna salian dilatihan naon? Ngaos. Teras mainten beraktivitas ngabantosan ngahidmah ka guru-guruna. Ya, teras ngadidik para generasi-generasi mualidna dikeun ka ngembangkeun bakat-bakat anu terpendam. Teras berkarya dina bidang seni anu bernuansakan Islami. Luar biasa di luar dan memang bener itu kan Mitra sadaya bagja pisannya cik ari ieu jika dia meureun jauh di jugjug anggang di teh di Cikajang tu morogog tanpa lalapan teu bebejang heula acan arek nanaon teh ka dieu Ieu teh dalam rangka alah pupujieun aing pupujieun ya. Ieu teh dalam rangka ngagebrak suasana nuju pandemi kieu. Hoyong lebih mencair. Urang ulah ketergantungan ku suasana. Hoyong ngahiap deui para generasi-generasi anu terpendam bakatna. Tetap tunjukkeun kawantuna dina ieu acara. Khusus kanggo acarana teh cenah Liga Marawis 2020. Ini juga sepak bola wae liga atuh. Nya eta abdi ge memiting ngadangu di sini siga sepak bola. Artinya kapungkur mah terkenal teh Festival Marawis. Tapi insyaallah ku dinamian Liga Marawis mudah-mudahan Marawis di Kabupaten Garut sing tiasa langkung macam. Luar biasa. Kumaha santrina ieu guruna capetang luar biasa. Eta ieu teh lamun ceuk babasan Sunda mah lir kacang ninggang kajang merewe gitu bahasa nanti geuna kana cepiolna. Ya, aya nu geuninnya lir kacang ninggang kajang. Aya orang Cikajang ngerakeun. Kajang teh wadah. Kacang apa kacang? Kacang suku kacang kuning. Upami dipurulukeun kana wadah disadat. Nah, nya lir kacang ninggal kajang atau matarang tang-tang. Hatur nuhun pisan. Sami-sami. Dan waktosna mudah-mudahan berkah kegiatan Liga Marawisna di Cikuray ieu sing aya dengan keberkahan. Amin. Mundut ridho Gusti, mudah-mudahan ieu janten tawis kasih tanda kanya urang kana syiar agama urang. Nuhun saja. Mangga beli bade uli mah ampura mah bisa. Bade sasalama. Mau Moal teh amplopan. Kanca mitul sedaya ujang jajakan anu garagah akang teh besar wae mah Bapak anu walayan ini aki anu para rezeki paranjang yuswa. Nampi nuhun cak urang teu dihandelem siang urang teu dihanjuang siang parantinya patinggalkeun ngawawas kanggo edisi anu ayeuna. Antosan konten-konten salajengna ngawal Liga Marawis 2020 istimewa. Kanca mitra sadaya tepang sareng seniman terlupakan teh dan tersan kenal, padahal mus kenal mah luar biasa. Ieu teh salah sawios penggiat di lembaga seni Islam Lembaga Seni Budaya Islam Nusantara Las Bumi Kang Deden. Dugi ka dieu heula we nya urang sambungkeun bae juga dina film. Ngalos ngabahas wartos nu atos-atos.